cepel teh atuh ieu pacul dah. Aduh. Ieu kakarak mimitian deui gawe ieu. Haji teh ka mana sih ieu teh apa ieu gitu ditah bersihan kebon talus gitu nah. Ieu meureun boro teuing bersihan kebon talus haji teh nya. Gitu teh mah alhamdulillah diterima deui gawe di haji ya. Aya jaker beli beas mah meureun ya. Kalian hayana nek kasbon ge ka haji ya. Bari jeung gawe mimiti ge kasbon heulan Mana di imah geus teu seueur beas ya. Ieu suat cepel-cepel teuing atuh ieu tareh teh. Buset, digan ampun aing aku cepel-cepel teh ngares atuh. Pacul meuni teu ganti-ganti haji teh Ieu we ieu pacul teh. Kamana si bebengok si Imron sih ku aing titah marsihan kebon laja. Kalau eueuh siga itu ngungkug nama itu kebon saja si paculan gadag budak eta mah. Peupeuh ku aing jadi anakeun. Cepel-cepel teh isi ieu teh aing Ampun tengan Geus ya Imron. Cicik. Kebon batur di paculan, batur kebon laja. Akhirnya tadi kita ke kebon emang lain kebon haji gitu kebon talus. Saha eta mah teh nyaho acan aing. Anu urang jauh eta mah. Set ting aing atuh aing teh sok lain cenah bener atuh. Asal digawe di aing kos kitu wae sih buset aing mah ampun Imron aing mah. Aduh aing apa haji tuh sok nitah teh ka kebon cenah itu bersihan sugan teh kebon ieu aing aduh aing apa. Geus nya mah pan gadag sok tara didengekeun asal aing ngomong ge. Ieu mah kebon batur atuh aing kumaha ngagajina ieu kebon batur beak. Dibersihan da lain teh di pacuran kebon batur. Dagor-dagorkeun ka tangkal kayu ku aing tah. Nya, cuman teh ieu atuh sok nitah teh lain cenah bener tunjukkeun atuh kebon aing sok man ka kebon cenah. Mang kebon mana gitu? Kebon aing itu, kebon laja atuh ieu mah kebon talus nu saha? Aing terus kumaha ieu? Sabarodot teh geus ku aing Wayana sapoe ieu ku aing mau diberedaang heula. Duh, aing Pak Haji teh coba rek kasbon. Modar sia segala kasbon eta gomo astagfirullahaladzim. Kasbonan tuh Pak Haji 20.000 Bung, aing teh sudi. Gawe na can bener. Teu boga beas pisan di Bung, mah. Geus sabar. Wayana siapa ieu mah puasa. 10.000 ya tuh Pak Haji. Allah. Kosong. Waduh aing Pak Haji ninggangker kosong euy. Molongpong teh kosong Pak Haji nya. Aduh aing sok aing seuri jaga penganya. Kumaha da bawa seuri we keur balangsake. Aduh teang tetep bageuran Haji mah sok. Sarkin tadi lah banget urusan beres-beres aja geus beunang can eta ini Bos, wis. Sehat ya. sehat kumaha beres. Beres, Bos. Bagus. Lancar mah. Ayeuna mah mendingan urang ngecek eta teh anu 15 hektar. Oh, ayo siap ieu mah. Nu kira-kira jadi duit mah. Didinya di Lebak. Oh, ayo. Supaya tereh lah. Ayo gampang Ayo. Ayo bos, ukur terus bos. Buset, proyek ini makin nambah wae ya. Buset, cair. Naon sih ya? 60.000 atuh gitu. Menang-menang sareter atuh. Oh, wah, nu nuturkeun wae. Lebok tatakal cau ku sia tah. Wah. Si nu nuturkeun aing wae kos anak aing wae, anak aing teh nu nuturkeun. Kasbon heulan ji pan geus menang tadi gawe satengah poe. Embung Anu ji 10.000 atuh ji. Menon Wah, Menang-menang saliter atuh ji. jangan nuturkeun aing wae. Apa tadi geus menang setengah poe ji. No. Inggris ji atuh eta. Atus kumaha aing kok coba. Lebok cek aja ji. Sam ni atuh. Nah, lebok teh sia tah cocok kalah kadinya tah koret-koret teh 10.000 ji. Mangkat lo. 10.000 ji. Gebuk wae. Ji. Hanya digebugan ge aing mah ngalawan ji. Duh, Boga duit pedang mana tah aing goceng teh. Ya,
Jaker beli simet tah. Menang simut sa paisan ke 10.000. Menang simet meting. Buset kagok nyeun papalang atuh Ji. Terus kumaha sia tah geus eueuh aik ah. Haji aing ngaran-ngaran jelema beunghar. Padahal gawe geus meunang setengah poeuna dibere duit goceng. Kita meuli simut meting atuh nah. Simut meting aparagi nyeun papalang. Beunghar ku koret-koret teuing haji aing. Ampun ah. Lumayan ah, meuli udud 2 batang. Tah, iya Kim, lebahna. Oh iya. Ti dieu ka ujung ditu tuh. Heeh. Lumayan ya mah, hanya 15 hektar. Buset. Mantapnya. Sampai dah aya bambuna doang gitu teh kumanya. Ih, punggung ngepas atau sama peluang emas bambu mah. Oh, gitu. Ya. Bambu nak jual, bambu awina ya. Heeh. Taneuhna jual. Wah, oh. Double, Bos. Mantep Buset. bener. Buset. Iya. Cenah lamun Enak banget ya. meleduk ya. Wah, Buset. aing mah. Takkan keburu kan Kim? Oh, nya. Duh. Bereskeun. Kena mau ya kira-kira ya. Buset, ieu mah bakal kena nungguan wae gua ngadongsok. Oh, Gini Kim. Oh, kena lain for maju wae. Yeah. Ngegebus deui. Beres pokoknya mah. Nya beres, Penting ah. mah eta surat-surat sia bereskeun heula. Oh, surat-surat mah beres, Bos. Mantap. Heeh. Buset, ting. Lagi saya orang tempat nu rada betonggoan tuh. Ayo. Ayo. Yo Kim pokoknya mah ya. Ngomong sampai meleduk. Siati Bang mau tasnya mah duh. Moal muat. Buset. Oh, banyak. Emang gitu. Hei, pokoknya mah gitu ya, Bos. Heeh. Iya lain dek nguruskeun berkas-berkas dah. Oh, ini can beres. Kagok nyata porisukan teu sempet. Atuh bereskeun heula lah. Nya Bos campur aja nya. Sepetar ya. Ayo, Ayo. siap. Ada lah nya. Emang enggak. Lumayan goceng ya. Ngomong-ngomong, butuhnya lah. Besar Kim, mama watas ya. Wah cair ya. Aing duit goceng mah lumayan. Aing yang tadi kasar Kim mah cair bangunnya mah watas mah ya. Man suwe doang nipu ka aing. Ngomong haji nanyakeun nu aing babak belur ah. Sar Kim mah sampeurkeun. Kim, ngitung naon sia? Ih, aing. Ngitung pendapatan aing ayeuna saminggu, coy. Siapa aing. Apal mun asal aing geus mawa tas ge goblok. Cair asal sama watas ge nya. Eta. Buset gak jadi. Ini makan di restoran. Tenang. Oh, cair gede-gede cair. Makan di restoran. Siapa tenang. Beak bulan iyo pokoknya mah. Waduh, aing ah. Siapa? Ngajak dong aing mah berkas kene, biasa. Aing boga duit goceng. Siapa duit kos kitu naon diarah. Teh haji aing ieu. Ya, dengekeun. Saya ngomong-ngomong goblok nipu ka aing. Sia kamari haji nanyakeun aing meuni. Pak Haji, aing ngadon bener babak belur aing dicarekan aing meuni murangkel. Oh, mantap atuh. Mantap. Suwe si zaman nipu nanyakeun asup gawe nanyakeun. Suwe aing buset banyak bersih aing di dinya. Ya. Barangnya rek nolongan geus iya. Amun teu kitu sia mah nyamperkeun iya sieun Wah, wae. si kadinya nama Kim. Yes, Di balik siang ngajurumuskeun. Alhamdulillah aing digawe deui ieu. Ngan aing tadi carekan aing salah macul kebon. Aing kasbon nama ceban ya. Ku sabab aing meureun salah macul salah kebon batur aing dibere goceng haji pelit. Alah aing geus tara diarah duit segitu mah. Oh, ilok. Yes, ya mah. Gua itu mah di papalang aing ngajedi gatuh. Tanya Kim sia mah si beunghar pencairan marulu. Maaf ah. Iya haji eta. Iya, haji tadi ngomong. Ieu cenah ajakeun mau disimut, epok teh simut meuting. Nyeun papalang bener Teu aing. asuh simut penting ah. Nyao. Labok ku si Imron. Tapi menang 2 batang Kim. Hah? Menang 2 batangan. Aduh, nah 2 batang. Tuh sia tengah-tengah sia buka duit. Tes beneran si aing bingung kasih pencairan wae. Aing canda. Kertas malu aing kok geus giung sebenarnya mah. Nyai nama tuh aing da siap sok nulungan ka aing. Heeh. Buka duit goceng ya. Heeh. 2 batang menang. Ka warung ka dinya. Ayo. Aing jadi bos. Giceng. Aing